ng Beo Jenna. Midangkeun dongeng Sunda serial misteri di kale-kale siratu wele-wele wilujeng dangke pro. Harita kayaan di pilemburan nis genjreng deui ku kayaan. Kelengitan eta dua jalma nu geus jadi korban nyiklet dina waktu harita. Ngan bae aya nu matak aneh ceuk pangeusi lembur teh. Sabab eta dua lalaki teh uhlara tanana. Jeung deui lain korban. Eta dua nini-nini anu marake topeng macan. Ngan bae ieu mah leungit teh kabejakeun. Aya nu nyaksian kitu kieuna. Atu harita di lembur teh anu geus jongjon-jongjon aman teh ayeuna mah. Mimiti genting deui. Ronda mimiti dihangkeutkeun deui. Sok inggis aya kajadian-kajadian anu katukang leungitna para jajaka. Jeung leungitna orok anu dipaok ku eta dua topeng macan. Harita di pelemburan teh kerecok ngarobro jeung pada baturna. Lainnya sok aya jadi wae atunya ah. Geus aman-aman teh cenah eta dua jajaka di lembur sejen, ya, ujang. Leungit cenah teu pupuguh. Ini atas apel cenah tidak dinama neangan awewe. Nari ditungguan teh weuh mulang ka imana? Di mana, Cuk? Cek saha Cuk teh? Tu kuring ari kitu mah sieun ah. Wong kaning kuring ka resep teh. Udar ider ye Cuk yo. Cek eta jajaka anu keun ngobrol jeung si Ece. Kabeneran si Ece teh nu jaga warung. Si Ece teh bari nyuguhan mere jajanan ka eta jajaka anu ngahajang datang ka warungna. Bari upleuk ngobrol jeung harita jeung si Ece. Anya ujang bari kuta apa ya? Kapan ari Ece bang ada yang ngeti meja ti tetangga lembur. Cana aya dua jajaka anu leungit teu pupuguh tah kitu kade ujang. Ujang mulalah urat ini tante pararugu komal waktu peuting mah. Isi dar jadi korban eta. Nya juling nyeliwiri setan mudah rupa. Iblis minah jadi jelema teh ya, nyata si topeng macan tah kitu. Tah dingeunan eta mah ceuk, beran topeng macan kawan geus kabejakeun eueuh. Tapi nanya ayo nabut ayo doi apaan kabejakeun cenah sieun entah teh macan teh da pernah nyaksian pernah tarung jeung anu make jubah bodas jeung make topeng ngan bae topeng teh tamah jiga jelema nu keur seuri ceuk ceuk eta jajaka anu ngarang ngaranna teh Jang Rustam keur ngobrol jeung nu boga warung nya eta Cedo tulpok Cedo teh carita deui. Hanya cenah dagas ge apa? Kabejakeun cenah sok aya nu ngahalang-halang kana pagawean eta si topeng macan teh. Nya si jubah bodas jeung anu make topeng nu bari seuri teh ya cenah. Katingali ku nya cenah kudu ningali mah cenah jadi duaan eta teh nu make topeng macan teh. Katingali mah jiga nini-nini. Jiga sakemaran tak kitu ujang. Nya buku ge. Kitu pisan lah. Ngan ayeuna teh duh manglebarkeun kuring mah. Eta ku budakna tetangga ngalembur ku budak awewe celeungit di bawah garong kebikin kayu na cun kapanggih lah wong kaning ker kuring ku kuring ker heroan cek eta Jang Rustam ngebejakeun ngeunaan awewe anu di lembur sejen kabejakeun leungit anu ke diobrolkeun eta teh Tayalianti nya budak na ibu Samsiah. Nya eta anu jadinya kelet ayeuna. Anu nepikeun kakiwari teh jadi Rusia can kapanggih laratanana. Kieu kitu datang harita teh aki. Mardi harita teh bari meureun hayang pesen kopi. Datang nanyakeun ka si Cedo. Hehehe, cikan, aya kopi haneut nyi. Ceuk eta aki Mardi. Nyaya tu pilaku ewe. Dari baru ngece masalah lausadia. Ada kopi hideung, ada kopi pahit, ada kopi amis, ada kopi tawar. Ada kopi tawar mah ewe nya, cai herang ya. Cek, eta cek edo.
Hehehe. Ya, wah mah kopi manis we. Aduh nyi. Pira aku rek dibere kopi pahit. Abah mah lain. Lain karuhun gitu. Oh, gigi sekedeng deh gigi. Aki bakal jadi karuhun atau ingin semayot maki. Cek, eta jangan rusta balita. Hish, ulah ngedongakin ganjang maut ya. Sana jangan ari umur manggis kolot, tapi ari kudu masih kene panjang ma panjang baik. Kebanan kiwari manu mararawat teh budak ngora ya. Malahan jajaka anu can pernah ngasaan ambewe ya. Ini aja nak jadi korban, jadi korban si topeng macan, jadi KDW bisi terakhir titip hilaan ke ujang, amit amit atuki ah, berai day ngari kuring gue jadi korban mah, cek jang rustam hari tate maneh nate siun, nye beteku hantu nya. Lembur tenggelis tak aman deh. Pan ujang apa deh? Di lembur sejak anu kelengitan ku dua jam mah. Jajaka anu lengit. Oh, pukul kuring tengker ngobrol jeng si Ojo yo. Udah neta dua jajaka anu lengit lah. Oh, jadi kuring tadi puga ke lu aku lampah teh. Kebenaran kuring mana sepuh dari ider bagi. Di sion atau. Hehehe. Nya, ayah nama wayah nak. Sakur jajaka maulah kukulam perengan tebara ruguh. Soko mau ngadeketan imah randa di lembur iya mah. Mending ge cicing di imah aja. Bisi jadi korban etasi topeng macan. Kenwe ari ngeherewan randa mah. Bagian aki kepanan yong joan atu. Aki teh mualo bating saingan budak ngora. Sabab syariunin abel nak. Ah, si Aki mah kena-kena ker genting kia dimanfaatkan reka harian randa. Kapan abi di randa, Aki? Naon dedengen teh ronda. Lain ronda, Aki, randa, iya. Abi di mesti kena randa, Aki. Ya. Si Nyai ke kapan randanya. Gaya ke abah. Tahun teh sok segala bae ari Aki mah. Aki ye ngeskola tau lah mikiran kawin, lah mikiran awewe ye. Mikiran aku mah hangke lamun maut isuk jaganin geto ye ngaran ngeskolot. Kawan kita buke manis darudas gitu, kulit ngespeot, awak ngesrengkung, ngesbau tanah Aki. Cuk eta cedoh harita teh. Manis teh. Meren ningali kalakuan si Aki seperti itu. Ya, ari kapanan ari eta mah trusia ngenaan paeh mah. Tapi da ari nu Aki macan paeh nyai. Masih kene hudang. Wah, cok andengkeun cok lah. Si Aki mah kolot-kolot burunyus tah, ngomong nanti kamana wae cok lah. Ah, ngan bae ujang dang sekitu gawena ari Aki Mardi mah. Tayo Aki ye, cai kopi na ye. Tong ngomong ka mana wae ah. Cek eta cek edo bari ngasongkeun kopi. Atuh geus kitu mah gapai eta kopi teh ditampanan ku si Aki Mardi. Regot kopi teh diinum. Alah mani legit ni kawas nu nyeuna nya. Mani peen. Cek Aki Mardi harita bari gumasep. Ah, cok kali cok, ulah bulan karayu ku aki-aki cok lah. Obake ni anu ngorau ke lah. Lah, cok teh, tu kolot-kolot tu, ingat tu sana jaran dah. Cok, tak. Tak jajaka. Atau hari ini segitu mah hari tak teh. Si cok tengah lewas ke tukang maneh narek kaprak-kaprak di kana. Sangu anu keur dipasak, jeung-deungeuna. Bisi ayah numenta dahareun ka eta warung. Atuh harita di warung teh ngobrol eta si Aki Mardi jeung eta jajaka mani upleg. Anu diobrolkeun teh yalian kejadian-kejadian anu geus karandapan ngeunaan leungitna jajaka dina waktu harita.
Ayeuna urang kocapkeun hiji tutugan hiji gunung anu rada anggang ka padesaan, rada jauh ka lembur, harita teh ieu hiji padepokan. Di eta padepokan teh aya hiji sepuh anu keur ngobrol jeung saurang jajaka ngora. Dipayuneunana calik sila hiji jajaka anu Raspati, hiji jajaka anu Kasep ngelempereng koneng dedeg sampe rupa hade. Dah Kasep, ari ilmu silat mah kumama teh geus diturunkeun sapinuhna ngan bae salian di ilmu silat anu ngandalkeun tata gerak aya deui ilmu batin ceuk eta sepuh ditujukeun ka eta jajaka anu masih keneh ngora keneh. Eta teh jajaka teh anu nelah widarma atau eta sepuh anu keur cacarita teh tayalianti nyaeta eyang eyang Tunggul Buana. Eyang Tunggul Buana teh mangrupa hiji sepuh nu aya ditutukan eta gunung anu keur mapatahan kanu jadi murid na nyaeta Widarma anu satutasna nampa didikan-didikan ilmu silat jeung deui dididik atikan agama jeung dari gamana. Oke, ilmu batin. Jadi kumaha ama kapanan ari ilmu silat mah abdi teh parantos cekap. Nah, aya ilmu-ilmu nu sejena deui ama. Cik eta Widarma tuanya. Ya tang tua ya tu Dharma. Sabab ilmu teh lain ngukur ngandalkeun ilmu tenaga luar. Nyaeta tenaga jasmani. Tapi kudu ngaguar tenaga jero, tenaga batin, jeung deui ilmu-ilmu anu sejena. Sangkan bisa ngalawanan lawan anu mibanda ilmu-ilmu goib. Anu mibanda ilmu-ilmu setan, tah kitu Widarma cik eta. Eyang Tunggul Buana harita teh cacarita ka Widarma. Jadi kedah kumaha abdi teh atuh eyang. Nah masih keneh perlu diajar tatapa atanapi tirakat teh. Dah gitu kapanan akiwari mah ilmu silat geus kakawasa geus dikuasai maksud teh. Ayeuna mah tinggal ngolah batin calu wayahna engke peuting kudu ngeueum mama terek ngirepkeun ilmu ngeueum di walungan aya nu teu jauh ti ieu tempat. Ya, wancina teh tengah peuting ceuk eta eyang Tunggul Buana. Aya niat rek nurunkeun ajian-ajian ka satena mangrupakeun ilmu-ilmu batin. Sangkan Widarma teh kasipuh ku ilmu batin salian ti mibanda ilmu luar, nyaeta ilmu tata gerak atau ilmu silat. Atuh harita Widarma teh ngabandungan berhati kenaun rupa anu didu tepi keun ku guru jadi guru nanya ta yang Tunggul Buana. Mangga mama jisim abdi sejatumut naun rupi anu bade di acarkeun ke jisim abdi. Mukia we mama ulah kagoknya nyipuh jisim abdi lahir sedangan batin mama. Dangis kewajiban mama eta mah. Ngan bae sing inget calu sagagah-gagah na oge manusa sasakti-sakti na makhluk mual ainu ngalawihan kana kudrat irodat Gusti kamahaan Gusti anu murbeng alam nyaeta Allah Ta'ala anu kagungan sagala na
sabab kegagahan kasaktian ke kapan eta teh amana. Setan gagah jin sakti. Lamun kuda-kuda kasaktian jeung kagagahan mah kapan jin jeung setan oge. Iblis dedemit sararakti. Komo tah setan na jero dada mah disebutkeun nafsu sakitu gagahna. Anu kudu diperangan ti ayeuna jang. Mohon. Mohon mama. Eta perkawis. Nah. Nah kumaha ngeunaan kagagahan kasaktian teh? Cik eta widarma tumanya deui. Enya lamun urang ngudag-ngudag kagagahan kasaktian wungkul salaku manusia. Kapan jin jeung dedemit durwiksa jeung sajabana ge sararakti jang gararaga. Tapi kapan manusia mah dimulyakeun ku pangeran. Tah eta bedana antara manusia salaku makhluk anu pinilih tibatan bangsa-bangsa lelembut tah kitu jalu. Dupi eta manusia disebut mulia naon margina dibentenkeun sareng makhluk anu sejen ama. Kapan manusia mah dibere raga badak, dibere kasampurnaan akal, boga akal budi pamilih hate jeung perasaan. Cing manusia disebut mulia anu geus bisa eueuh rasa umaku. Sabab manusia teh mana atuh anusia cik paribasa mah eueuh teu boga nanaon. Manusia anu mulia anu geus bisa ngemban amanah salaku khalifah. Manusia anu mulia anu geus boga rasa kamanusiaan silih asah silih asih ulas asih Rohman jeung Rohim kepada sasama makhluk sabab sakabeh oge tunggal makhlukna. Leres. Janten kumaha atuh sangkan manusia tiasa mulia benten sareng makhluk-makhluk sejena eta teh. Mangga jelaskeun ka disim abdi mama. Ceuk Widarma harita teh manehna panasaran. Da kitu Ari Widarma mah nyosok jero. Lamun ayaha teh sok hayang nepikeun ka bubuk-bubukna. Taeun teh ari maneh mah sok nyosok jero jalu. Nyakeun atuh ari hayang nyaho mah. Manusia dimuliakeun sabab iwal manusia anu diamanatan. Cing manusia anu bisa ma'rifah ngemengenal ka Gustina dibanding makhluk-makhluk anu sejena. Manusia anu bakal bisa ngajabarkeun ayana pangeran. Manusia anu boga rasul anu paling deket cing Gustina. Kapan ari makhluk-makhluk nuliana mah nginduk ka manusia. Ngilu hayang sampurna teh ka manusia. Sabab manusia mah diancikan ruhani. Kapan ai ruhani mah teu dicipta jalu. Ari bebetina tidinya anu ditiupkeun ruhna sabagian ruhnya eta ti Gusti anu Maha Suci. Tah eta manusia anu mulia teh lamun geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina. Mun geus nyaho ka Gustina tangtu ngarasa bodoh. Bodoh teh lain bodoh katotoloyo tapi teu bisa nanaon teu boga nanaon. Bodoh teh teu bodoh teu apa kana salah sabab salilana aya dina kudrat iradat Gusti ayapna pangaping pangjaring Gusti hirupna la haula wala quwata illa billah. Mun manusia geus kaancikan rasa la haula lain ukur pupulasan lain ukur bibilasan tang tubah manusia teh bakal mulia sabab bakal karasa ngaturna pangeran bakal karasa ayana Gusti anu Maha Suci anu boga kakawasaan anu murbang alam anu ngangliputi kaangliputan sadaya makhluk. Tangtu bae kapan manusia teh salaku khalifah. Tangtu makhluk-makhluk sejen dan moal aya anu bisa atawa
kumawani ganggu ka manusa sabab manusa na geus bisa ngajalankeun rel-rel kamanusaan. Geus apal ka jati diri. Jadi manusa manusa anu sajati. Geus apal ka dirina, geus apal ka gustina. Tah kitu. Geun eta mah engke deui. Utama nama manusa anu kudu bisa nembongkeun sifat kamanusaan. Nyaeta cager, singer, pinter, atuh baleuk bahasana mah kudu bisa sidik tablik amanah jeung patona. Akhlak rasul teh geura pake lain ngan ukur dikanyahokeun dibaca wungkul. Tapi akhlakna teh turutan sabab aya nu dilahirkeun, aya nu dipilahir. Aya nu dilahirkeun nyaeta syariat-syariat anu geus diajarkeun dina kitab, dina Quran. Tah nu dipilahirna mah anu dilaksanakeun sadidinten ku Kangjeng Rasul. Nyaeta pagawean-pagawean Rasul. Aya ucapanana, aya nu jadi sunah, aya nu jadi hadis. Tapi aya deui eta teh nyaeta pagawean carana Rasul pikeun nganyahokeun ka Gustina nyaeta ilmu kamakrifahan. Tah eta jalu. Leres ama. Rumah Sisim abdi teh masih keneh atah keneh. Jadi kumaha masih keneh pelami atuh. Dina nampi ilmu ilmu batin sangkan bisa diamalkin. Sabab Sisim abdi teh nguping cenah di lembur tenju harengheng. Sabab loba jalma anu jadi korban utama nama jajaka. Jadi korban dua hiji mah dua makhluk anu nalah anu disarebut si topeng macan tah kitu. Cing deui ayatna teh aya nu ngahalang-halang nyaeta disebut hiji topeng jalma anu keur seuri cenah cing si jubah bodas tah kitu mama. Da mama ge apa eta nu make jubah bodas teh ka asup santri mama. Ngan bae manehna mah sumogo diajar ilmu na. Tapi dalah dikitu manehna ge masih kena bisa manfaat. Masih kena bisa tetulung tinulungan, tetulung kanu butuh, tatalang kanu susah, ngajahit kanu titilem, ngahudangkin kanu labu. Turutan. Senajan ilmu saeutik ari manfaat maka pan eta teh alus. Tibatan loba ilmu pangaweruh ari ukur wawasan mah keur naon can jadi pengetahuan. Maksud pengetahuan ya kumaha sareng wawasan. Hari wawasan mah ukur samet maca. Ukur samet dikaji tapi can ngahiji dina amal dina gawe. Lain ngalamun tapi mun geus kaalaman tah kitu jalu. Leres mama. Iraha tu abdi bade dikemleng deui pagpagan agama sareng dari agama. Kapan kamari mah abdi teh digembleng dina ilmu silat bae. Keun we saeutik-saeutik calu. Kapan ayeuna mah hidup teh dibutuhkeun pisan ku masyarakat. Sabab geus ku ayana kaduliman di jalma-jalma anu geus man ngamanfaatkeun kabisana. Selasa hijina eta si topeng macan. Kapan eta teh kudu diperangan. Jadi ayeuna mah wayah nawe sagancang kudu neuleuman ilmu kabatinan dina bagbagan ilmu. Ajen kasakten ngan bae ieu mah lain ti jin, lain ti iblis, lain ti dedemit. Ieu mah ngahudangkeun ilmu anu aya dina jero awak. Sabab manusia teh geus dibekelan, geus disiapkeun ngan bae, kudu aya carana pikeun ngolahna tah kitu. Intina mah kula haula we jalu. Mangga mama. Jisim abdi sejatumu taun rupi anu kumaha bade dilungsurkeun ka jisim abdi. Cik Widarma harita bade tungkul acrih pisan kaya ta guru jadi guruna nyaeta. Eyang tunggul buana. Keur kitu teh koloyong hiji wanoja anu lenjang
Ntayalian ti putra naku anjin eta eyang tunggul buana nyeta nyimas nelah nateh disekusari disarebut nyimas Sariwangi. Eta nyimas Sariwangi teh imut ngagelenyu bari ngajajapkeun dahareun pikeun nyuguhan eta jajaka nelah nawi dharma teh. Mangga Kang, ulah ngobrol wae atuh. Tok disambil ieu leuteunana ama. Karunya atuh. Kang Dharma teh pasihan heula waktu sangkan ngopi heula. Ceuk eta Nyimas Sariwangi harita teh. Heh. Keun we sase. Oh, hidup samini perhatian pisan ka Widharma teh Nyai. Atuh dikitukeun mah kunu jadi bapana. Eta Nyimas Sariwangi teh nepikeun ka bareubeureum era meureuna. Heuh, da puguh. Mun ditilik-tilik mah teh tela saha pepoena teh. Eta Nyimas Sariwangi teh jiga nu neundeun rasa perhatian anu leuwih ka Widharma dina waktu harita. Sabab Widharma teh hiji murid kakasih eta Eyang Tunggul Buana. Jeung salian ti mibanda rupa Kasep teh. Mibana kapribadian anu luhung ajen inajen diri salaku lalaki anu sajati. Nuhun Nyimas, padahal mah ulah ngarepotkeun atuh. Cik Widharma hari teteh bari tanggah ningali kararai nu geulis. Atuh dua panon bentrok seblak hari teteh duanana pada nyeblak. Aya rasa anu aneh. Dua pasang panon bentrok mung leupas. Atuh harita Meyang atau Mama tunggu lebuana teh harita gumujeng. Geus Nyimas. Lain mahrum, lain muhrimnya. Urah lelaki tu bapelong-pelong teh pamali. Cik eta Eyang Tunggal Buana. Atuh duanana harita bareubeureum. Langsung bae Nyimas Sariwangi maninggalkeun eta tempat bari nyokot baki urut tadi nganteuran dahareun ari Widharma mah kita ngeluk tungkul bangun anu era ajrih kun jadi guruna. Hehehe, ulah era Dharma keun mama ge ora heula taeun teh. Teu mama teu abi teu nanaon. Etawe abi teh kataji ku Nisari anu sakitu perhatianna ka abdi. Tah kitu ceuk eta Widharma ngajawab ponok. Da hidup teh kapan murid mama anu dipikanya aku mama. Salian tigagah kasep mibanda ajen inajen diri anu kawilang jelema anu soleh ari ceuk mama mah kudu bisa istiqomah ka hade jalu sabab aya jalma mah samenit ganti sajamur obah keun aku wah gingsir mah si loba istighfar sabab jalma mah loba poho eta nu bakal nyilakakeun teh poho bodo jeung balangah tah kitunya. Nungguan waktu penting we ayeuna mah kewan si peting urang nyirepkeun ilmu cik eta Eyang Tunggul Buana bari nganti-nganti waktu peting rek nyirepkeun rupa-rupa ilmu ajen kasakten ka eta muridna nyaeta Widharma dina waktu harita. Atuh duanana harita upleuk ngobrol bari ngobrolkeun bagbagan akhlakul karimah bagbagan ilmu-ilmu tareh oge ilmu-ilmu nu sejena ngeunaan akhlak rasul sabab harita teh eta Eyang Tunggal Buana teh hayang ngagembleng heula ku dadasar katauhidan jeung dadasar pengetahuan sangkan eta muridna teh dina nampa ajen kasakten teh teu disalahgunakeun tapi bener-bener diamalkeun kalawan manfaat pikeun tulung tinulungan kasasama dina waktu harita. Mitra waktosna parantesnya kapan dinya.
Cagala urang tuna jejar caritanya kelet si ratu pelet duki tadi ya. Urang teraskin dina waktos anu salajengna. Atuk Mang Nanang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.